Dikeun sawatara jongjongan maaruplek ngawarangkong rupa-rupaning perkara. Boh nu aya patula patali jeung urusan agama, pon kitu keneh nu aya patali jeung urusan ngaheuyeut lembu. Nya ari kanggo mama sareng para santri majang erka. Kalintang adeudeul kana sanis kanten program ti pamarentah di antawisna ngaraketkeun hubungan. Nyaluyukeun pancen di antawisna ulama sareng umaro. Rawe-rawe rantas malang-malang putung sabilulungan ngaheuyeuk nagara. Bari miharep diri urang sadayana kenging. Pokona mah kenging mardotilah mantena. Oge para wargi sadaya, urang salamina kenging rahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Allah jawazala. Anu mudah-mudahan nagara urang teh janten nagri nu baldatun toyibatun warobun gofur. Hiji nagri nu endah anu hirup kumuh rakyatna kenging ridho ti Allah subhanahu wa ta'ala. Rampak deui bae para mitra nu hadir nyebut amin. Atuh harita teh para wargi sadaya, ajengan puhori husunaker. Atuh manah ajengan tekinten bingahna katatamuan ku tatamu nu kasebut ti golongan umaro, tapi sidik nyarekel kana papagonha. Surti kana maksud kadatangan reng-rengan staf RK. Enggal ajengan buhori tumaros. Upami mama telepat sangki, jang RK sapara kanca teh kagungan maksad nu mandiri pangintennya. Yak tos mama abdi sapara kanca gadu maksad anu kalintang peryogina. Sanes mah ngagaradugikeun atuh jang RK. Bari disamil gara jang RK mung aya kitulah sarumping tadieu. Mung bade ngaburui we wungkul geuningannya. Aduh, kirang kumaha mama panganggen bisa lira teh saban dongkap. Mung bade ngarerepot we sieun. Ih, teu jang RK teu. Sawangsuna kedah dimaklum. Di dieu mah batan sakieu geuning jang RK. Marangga bari disarami. Saur mama ajengan buhori dekendat kumintonkeun pamenteu biar marahmai sareng mamandapan ngapeskeun anjeung nya memeh nemrakeun naon rupa nu rek diseja RK Sodik sapara kanca narimakeun heula pangajen pribumi ngaropi ala kadarna tapi meni bangun anu narima teunakeun rengse ngopi RK Sodik kakara nemrakeun naon maksud anu dikandung ku pangersa ajengan buhori didadarkeun kalawan ecestus jentre seuh-seuhanana sakabeh kajadian nu tumiba kaki uhi ku RK Sodik ditepikeun satarabasna. Ngaso heula para mitra ngaso. Kumaha nu kauninga para wargi RK Sodik ngadadarkeun sagarupi pangalaman anu kajadian puki uhi
harita para mitra sakabeh kajadian utumida kaki uhi ku RK Sodik ditepikeun. Kitu mama naon rupi nu parantos kajantenan di bumina juragan salhapi teh sungguh, cek RK Sodik. Satu tas ngadadarkeun kajadian leungit na anak ki uhi meni sadua-dua dina mangsa ukur sapeuting. Bari teu kungsi kapangih deui kajabat ti papakean wungkul nu ninggalkeun getih. Satuluyna RK Sodik nyarita deui. Tah tina eta kajantenan mama abdi sabaraha kanca teh oge rahaya Cikijang. Sakumna ngaros kalintang hemengna mama. Jalaran teu tiasa maluruh tapak lacak eta murang kali. Jadi kitu kajantenanna teh Jang RK. Ajengan tumaros teu kenat masta kana unggut-unggutan. Yak tos mama. Kitu nu paratos kajantenan teh dumasar kana kajantenan eta teh abdi sabaraha kanca. Ngaatasnamikeun raya Cikijang sakumna nedabong golongan deui bae. Kedah kumaha saparantos tiasa maluruh eta murang kali teh. Kali perkawis sakandanana da salira luntur galih kersa nyarengan ka abdi sabaraha kanca kanggo mayuna naon rupi kajantenan anu karaosna teh. Aduh, meni asa matak ngajantengan embutan mama. Rengse RK Sodik ngadadarkeun maksudna enggal ku ajengan diwaler deui. Katampi ku asta kali kasangga kalingga murda kana naon rupa pangajen ti Jang RK sabaraha kanca. Ari saleresna mah dalah mama ge parantos nguping eta kajantenan teh ti barudak santri. Jang RK cenah mah cenah bisa Cikijang malihan dugi ka emper-emper ka lemur sanes guyur ibur ku leungitna dua urang murang kali ti lebet pangke nalika nuju di parene ku biana. Yak tos aya kosna pisan mama. Nah kana kajantenan eta mama ge ngiring prihatin Jang RK. Malihan teu benten sareng rahayat ngorong ye hoyong ngiring maluruh eta murang kali. Hoyong ngiring jabung tumalapung tug dugi ka kapendakna deui. Nya mama teh ngajurungan budak santri. Nalah ieu saha teu panalah nyana teh nyaina saur ajengan. Bari teras tumaros ka garwana. Anu ku garwana enggal diwaler. Panelah nate Jang Somantri, mamana? Oh bener, Somantri. Panelah santri nuku mama di jurungan ngiring ngalungtik eta murang kali teh Jang RK. Atuh sakali nate eta, diri mama ge parantos gaduh niat anu paheut. Bok bilih bae aya siku si wulu-wulu galagah kancana mau ngamuk gajah meta. Mama moal cicingeun, tangtosna ge bade ngiring sabilulungan kanggo mayunanana kitu. Aduh. Unjuk sewu nuhun laksa ketiga gimahan mama. Kana sanis kanten kasayagian salira ngiringa heueuh keamanan tina gangguan nuju karana panjun. Insyaallah. Insyaallah bujeng-bujeng siang Jang RK dalah wayah janari tengah wengi oge. Mama teu mage muat, teu mage hancang cut taliwana. Caringcing pageuh kancing saringset pageuh iket. Nyarengan rahayat sakumna. Narekahan ilang nak rareged mulang nak kating triman sakumna bihara-bihari kitu. Saur ajengan buhori naneskeun kasanggeman anjeunna ngoni ngiringa heueuh lembur ngajagi turta nalingakeun kaamananna. Atur nuhun mamah atur nuhun. Ceuk RK Sodik menika tembong bungahna alatan ngarasa yakin naon rupa kajadian ngan kujalmi sapertos mama ajengan buhori baris bisa direngsekeunana. Dumasar kana kayakinan eta kajadian lain kajadian nu ilahar tapi geus leuwih ti kailaharan kusabab di satukangeunana aya hiji kakuatan nu rohaka kakuatan elmu ning siluman pikeun meruhkeun manusa sangkan daek samiuk kana pangajakna. Sabada ku ajengan bohori dipaparin pituduh RK Sodik sabaraha kanca amit mundur amit mungkur bari pupuli. Rek tuluy ngaroris kaayaan lembur bari susuganan cenah sabot muriling teh budak nu leungit kapangih deui. Kitu we ari ti mama Jang RK. Urang sangakeun sanis kanten urusan ka Allah Subhanahu wa taala nanging teu ngadung hartos. Diri urang cicingeun sawangsulna kedah teras milari tarekah ngoning nyiptakeun deui kaamanan kating triman sareng karinehan urang Cikijang. Dina mangsana mama ge hoyong ngiring nyakseni bagong naon atuh nu keureung ngabarubahkeun urang Cikijang teh. Naha bagong leuweung anu sasab atawa bagong jurungan setan siluman sangkan akidah umat mengpar tina jalan hak. Eta engke tiasa kauninga ku urang sadayana Jang RK.
bungah Amarwata Suta bungah Kagiri-giri, reng-rengan staf RK22 Kampung Cikijang, satu tasna kenging pituduh di jalmi nulinuhung sapertos ajengan buhori, turta miboga kayakinan dina mangsana, naon rupa kajadian baris direngsekeun, sok sanajan geus menta wadal nyawa manusa, nu teu tua teu dosa. Ke sakedap jang RK, mama teh hoyong tumaros, ieu teh. Sahur ajengan memeh RK Sodik sapara kanca tarurun. Aya taroskeun perkawis naon mama? Tanya RK Sodik. Dupi jang RK parantos ngadamel jaring teh. Parantos mama parantos malihan parantos dipasang di hiji tempat-tempatan. Nu kaemut baris dianggo panglumpatan ku makhluk anu bade dipitabak teh mama. Tema RK Sodik tanesna keur. Nuhun. Nuhun ari parantos tatan-tatan. Insya Allah naon rupi. Pokona mah siasat urang. Naon rupi tarekah urang baris tina kanan yang RK. Nanging ari saya nama patempatan ubade dianggo pitapak teh kedah dirusiakeun tadi. Kan tenan mama. Perkawis aja mah parantos diemutkeun ti anggalna kene. Demi kanggo ngajagi ulah kauning aku jami sanes. Sajabi ti staf RK wungkul mama. Satu tas tarurun para mitra ti bumi mama ajengan buhori. RK Sodik sapara kanca tuluy nguriling ngaruris lembur. Bari teu weleh melak harepan bisa manggihan deui anakna Ki Uhi. Tapi puguhing anak Ki Uhi mah tuluy dibawa ku Prabu Begu Ireng ka nagara kahuripan. Nyasok sana jadi suksruk ka sabanjuru diteang ka mamadahan papat. Diteang ka mamadahan papat ge moal kapang. Ku sabab geus dianggap seba tigan salhapi katut ngedunan pamenta Dewi Laraswati nu keur nyiram hayang rujak polo nu disayagikeun ku salakin. Mitra anu mulia, ari gansal hapi satu tas menang beja. Dewi Laraswati keur ka kandungan kasonona tambah moho nepi ka saban poe saban peuting. Kawas nu keur ngabarung sinang, karepna hayang jig we init ka nagara kahuripan. Orok kaya teu karana idin turta dibarengan ku pangeusi eta nagara, alang rangka manehna pribadi bisa tumorojog ka nagara. Nu antukna sawangan biur sampiung ngalanglang ka Madia Gantang. Nyipta-nyipta saban peuting didatangan ku Dewi Laraswati. Saban usik, saban renghap, ceuk rasana mah dibarengan ku Sang Dewi. Nu tuluy-tuluyan ngeunteungan. Tepi ka alat lot tepoh lat poho kana cegahan. Teu meunang lunta ti peuting bari make baju hikmah. Ari lain dina malam Salasa Pahing katut malam Jumaah Kaliwon. Gansal hapi kawas nu teu nyaho. Datangna malam Salasa Pahing katut malam Salasa Jumaah Kaliwon tara saban minggu. Tapi ngan ukur dua kali jero sabulan. Hal eta nya dilantarankeun ku geus teu kuat nanahan kasono nuka randapan. Nuka sawang tayalian bisa paduduaan jeung Dewi Laraswati. Musapan padaharan nu geus melakeun bibit ti diri manehna. Jaga-jaganing jaga baris ngawujud jadi cabang bayi turunan ti dua alam, alam manusia katut alam para siluman. Cunuk kana malam Jumaah gansal hapi ti sore keneh geus teu ngeunah cicing. Lelempangan kahilir kagirang cilincing cati imah kaburuan. Bus de kajero imah bari meus-meus rahuh. Meus-meus rahuh rumeng hapanjang. Teu sadar petana dititenan ku adi beuteungna Ki Uhi.
kusaprak kalengitan anak mimiti neundeun curiga deui kadahuan anu midemit elmu kabeungharan kunu kanu jalan sasar boga karep hayang bisa ngabuktikeun Ki Uhi ingeteun kana beja anu kungsi nepi yen dahuanana sok malih warni mindarupa jadi bagong bodas geus gilig hayang nyangkalak geusan dipenta tanggung jawabna nyebakeun anakna pribadi kabalan siluman ceuk gerentes Ki Uhi. Semua salah deui lamun aing boga curiga teh Kang Salhapi teh nyaan muhit elmu kabeungharan ka para siluman teh. Aing kudu ditenan rengkak paripolahna. Saban poe saban peuting, pangpang nama lamun dina malam Salasa jeung malam Jumaah. Kusabab ceuk beja cenah para siluman mah kakara bisa datang ka alam manusia ngan dina malam eta wungkul. Engke malam Jumaah, tapi tadi mula aing ditenan rengkak paripola Kang Salhapi estuning kunyurigakeun. Kawas teungeunah cicing. Lelempangan kahilir kagirang gawe nate. Wah henteu geus teu sabar hayang geura peuting meureunnya. Nya kawasna mah moal teu kitu lah. Keun siap aing rek diintip. Lamun bukti manehna midemit elmu nu teu mun sabah, rasakeun sia. Sok sanajan salaki ceuitok, aing moal deuk hamham nyokot tindakan deuleuh. Kitu pikiran Ki Uhi. Atuh harita para mitra geus boga pikiran kitu mah Ki Uhi nepungan Mas Paimin. Anu anger neteli alatan boga rasa geus rag-rag ajen ku bagong. Lah kulo pasti bade males sakit hati, Mas. Bartosna. Upami masuhi prantos terang, ira kadalung sur kanggo adua rupan deui. Pokona kuring mah sedia bae lah. Cek Mas Paimin pinuh sumanget. Satu tas diharewosan ku Ki Uhi yen malam Jumaah teh bagong kajajadeun baris ngaranjah deui lemur Cikijang. Kieweh dina mah Mas lah. Urang bebarengan we ngarona jeung kuringnya kusabab kuring ge boga kawajiban leungitna budak teh geus dipake seba kudu jadi dahuan ngan kudu bisa ngabuktikeun heula nu penting mah yen bagong teh saya lian ti manehna kitu temal Ki Uhi bari nemongkeun pasemuan anu pohara daria teu beda ti Mas Paimin manehna ngunek-ngunek memeh bisa males pati kusabab para mitra Gan Salhapi geus apal kana kabiasaan Ki Uhi anu sok ngadon gapleh jeung rona basa Ki Uhi turun peuting teu jadi bahan panyurigaan ongkoh-ongkoh we manehna mah numpi di jero pangkeng bari ngawawaas kana mangsa keur patepung labung paamprok jonghok nyacapkeun ka sono moho peuting beuki ngarayap kaabag basa Gan Salhapi nguniang kop kana baju hikmah nu ngagantung dina kapstok rarencepan bijieu ti pangkeng muru ka tukang palebah pangkeng adi beuteungna heug ngaraneg heula panto pangkeng disurungkeun lalaunan tetela dikonci ti jero geus kitu mah nuluykeun lengkah bijil ti imah. Mitra anu mulia, kaayaan di luar menit caneom kawantukeur pareumeun bulan.
Bentang temong ukur hiji dua tina sela-sela hasup anu jujumplukan lir nugeus embung nyaksian kajadian di jagat buana nu teu weleh pinuh kurareget. Rap gansal hapi make baju hikmahna dina kaayaan diri antara sadar jeung teu sadar. Koloyong leumpang bari teu karuhan jugjugeunana. Ngungkug ka beulah wetan bari rada salantad solonton. Harita ti tukangin rungkun aya nu ngawaskeun. Sababara urang lalaki nyarumput di tukangin rungkun tuluy nuturkeun kanu keur ngungkug rada anggang. Sabot gansal hapi keur lunta ti Gunung Koromoy anu ngacekir nanjir ka langit. Bah dawung geus tatan-tatan ngalaksanakeun parentah ti Prabu Begu Ireng datang ka lembur Cikijang. Kusora nu teu katenyo jirimna Prabu Begu Ireng nembrakeun naon rupa nu keur dipetakeun ku minantuna. Dawung, Andika kudu gancang-gancang init ka lembur Cikijang. Minantu kaula ayeuna geus baha deui bae. Nyatana lunta ti imah bari make baju hikmah Andika tangtu nyaho balukarna nyaho dawung. Dawung timbalan Kangjeng Prabu kaula terang balukar nu baris tumiba ka salhabi jung. Tembal bah dawung tandas. Lamun kitu jung Andika gera init dawung jaga minantu kaula tina bancang pakebu. Pepelingan ulah sok wangkelang kana kahayang turta parentah kaula. Lamun perlu bawa ka dieu kaula surti manehna keur ingeteun ka Laraswati. Dawuh ti mah alan Kangjeng Prabu naon rupi parentah salira ku kaula bade dilaksanakeun kaula nun. Geura init ayeuna keneh dawuh. Sakedeung deui minantu kaula baris meunang bancang pakebu. Parentah Prabu Begu Ireng bari mencerong ka jauhna. Nanging salira Kangjeng ulah lali acan manjing waktu seula kaula ngajug-jug lembur Cikijang. Teu wenten ti salira Kangjeng Prabu kaula ge sami kasengker ku waktos kaula nun. Teu tiasa sabatae rumingkang di alam manusia. Ceuk Bah Dawung ngajentrekeun. Kaula nyerenkeun urusan ka Andika Dawung. Tapi Andika ulah nepi ka leuwih teuing nyalametkeun minantu kaula dina mangsa keur nyingharepan pancang pakebu. Sakitu we dawung kaula deuk balik ka jero karaton. Dawuh timbalan Kangjeung Prabu kaula ngaestokeun kana parentah salira. Temal Bah Dawung bari nyemah. Lesora Prabu Begu Ireng ngiles. Jung Bah Dawung nangtung heug ngalieuh ka tebeh kulon. Haneuteupna ka jauhna nyawang kaayaan di lembur Cikijang. Ari di lembur Cikijang harita mungguh beukir simpe. Tapi kaayaan simpe teh para mitra teu kungsi lila kagebah ku cungungungna sora anjing nu babau. Jeung kagebah ku tinggorowokna sababara urang lalaki nu keur ti tatali mula naluturkeun anu keur ngungkug bari teuluak lieu. Siap. Bagong datang deui, siap. Kepung, bagong datang deui. Gorowok nu panggeulana kadenge. Tayalian sora Ki Uhi nu geus hayang geura nyangkalak bagong ulah nepi ka kapiheulaan ku batur. Ngadenge sora nyorowok meni sakitu tarikna beretak. Nu kagebah teh lumpat kakara sadar si horeng ti tatadi aya nu naluturkeun. Mika hayang jiwana peuting eta tutas ajaling pati. Gorowok sora sejen ngagorowok saenganna lir mere isarah ka sakumna urang Cikijang. Gancang tarurun geusan milu ngepung buronan makhluk nu diarangap ka jajadeun. Kepung bagong datang deui oi. Bagong datang, turun bagong oi datang oi. Nu antukna kajabati gorowok teh nu geus tadi mula ngarintip. Anu karek turun ti imah ge ting gorowok ngabejaan ka tatangan. Kaayaan dadak sakala mungguh ngageder sura ka init ayeuh-ayeuhan. Jalma jerat jerut tarurun ti imah bari marawa pakarang. Mang Obed katut mangkarta tatangana deukeut. Tatangana deukeutna teuing geus baradami ti memehna. Jora genyeng we marawa taraje dicekala kuduaan tuluy dibawa lumpat pagalo jeung batur. Kentongan para mitra beuki rame ditarakol patarik-tarik. Boh nu digantungkeun keneh, boh nu dijaringjing. Obor katut lampu patromak geus raang harita teh. Nyaangan saeusi lembur sok sanajan aya keneh nu kaayaan poe. Nya kadinya nu sadar kana pancabah yamah para mitra jigna teh. Waktosna saukeburu seep di para mitra.
Dugi kadieu heula carios nyambung nuju duna nyaeta Gansal Hapi karangan Wan Ahmad dina bagian ka-18. Insyaallah enjing urang tepang deui dina bagian ka-20. Sapunyere pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae kasadayana, mangga permios.